Sampurasun baraya. Tos wancina urang ngadengkeun dongeng Sunda Pedarana Ki Dagar ti channel Ki Dagar Official. Tapi sateacan dongeng dimimitian ulah hilapnya toel tombol subscribe na oge teken tombol lonceng na ulah hilap oge nya di like komen sareng share na. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu baraya Ki Dagar Official di mana bae ayana. Wilujeng wengi wilujeng patepang dangu deui. Sareng akinya urang ngadongeng deui pamirsa. Dina lalakon enggal nyaeta anu judulna Kembang Getih Setan. Ieu dongeng masih rekan wadangha ti Bandung nyaeta neraskeun serial silat Arya Edan si Jawara Brog Malaikat kumargi masih seueur nya anu dina pairan nyuhunkeun diteraskeun bae kisauna lalakon Arya Edana. Kumargi kitu ku aki diteraskeun nya reuyeuf deui. Pamirsa sadayana mugi wae sadayana aya dina kasehatan lahir sareng batinanya jembar manahna gampil rezekina sarta tebih tina balaina. Amin amin ya robbal alamin. Pamirsa sadayana urang keur reuyeuf deui atuh dongengna. Minangka ieu mah pamenenya sacan urang leleson nya sabarantosna sadidinten kasabnyar kipayah. Oge kangge mulangkeun katineung ka mangsa jaman kapungkurnya di mana urang jaman kapungkur mah barudak tahun 60 70 80 80-an. Hiburan teh ngadarepong di payunan radio nya ngadangukeun dongeng Sunda. Ayeuna mah dongengna aya di YouTube tiasa diputer iraha bae oge. Urang keur ieu hatunya urang mitemayan ngamimitian medar carios Kembang Getih Setan. Parsamakna sor bajigur sareng aya caneprotna pamirsa mangga kaparayun sadayana prung Wanci ngagayuh ka janari leutik. Bulan semu beureum ngambang di luhur langit anu poek mongkleng. Nyieun amparan bumi remeng-remeng ngabangun warna beureum saga. Angin peuting ngahiliwir nebak kana tatangkalan. Soradang daunan ting korosak kandageun ku tiupan angin. Dina kaayaan peuting anu jempling. Hiji bayangan hideung kokolebatan dina rapetna tetangkalan. Bayangan kawas setan eta ngolewat gancang ngaliwatan leuweung geledagan anu poek keuman. Ngadadak eta bayangan ngiles, kolebatanana katempo deui sawaktu manehna tepi ka tungtung leuweung anu berasna teh ka sisir. Di hiji tempat teu jauh ti basisir, si bayangan hideung ngeureunkeun lumpatna. Manehna ngajegat tegerak bari sirahna tanggah neuteup ka arah bulan. Teu lila sirahna ngalieuk ka belah katuhu. Launan sukuna ngalengkah. Manehna kakarak ngeureunkeun lengkahna sawaktu dina jarak 5 tumbak di hareupeunana katempo umplukan batu karang anu tingcung kiring leluhur.
Pikeun sababaraha kedapan eta jalma muterkeun paneutupna. Nitenan kaayaan di hareupeunana panenjona diseukeutkeun pikeun nembus poekna peuting. Leungeunna nangkep harigu, pangdengena diseukeutkeun leuwih seukeut deui. Panonna memang teu ningali nanaon, tapi ceulina jelas bisa ngadenge sora-sora aneh anu datang ti satukangeun umplukan batu-batu karang. Sora-sora nu kadenge teh kawas humarurungna jalma-jalma anu keur ngadago ajal. Tapi sakapeung eta sora rubah jadi sora ngagrem. Jalma nu nangtung bari nangkep harigu sakali deui muterkeun paneutupna. Teu lila manehna ngablesat maju. Apal-apal eta jalma geus nangtung di salah sahiji batu karang anu ngajulungjung luhur. Batu karang nu ditincak ku eta jalma teh nyatana mangrupakeun bagian tina jajaran batu karang anu ngurilingan hiji dataran. Alam geus ngabangun eta tempat jadi kawas urut runtuhan hiji karaton kerajaan. Eta tempat dikuriling ku batu-batu karang anu lampingna aneka rupa. Meh kabeh ge dipinuhan ku lukut jeung rurungkunan. Di tengah-tengah dataran aya hiji batu panjang anu ditungtung-tungtungna teh nancep batu kawas tetengger makam. Di luhur salah sahiji tungtung batu panjang eta katempo aya altar tina batu cadas bodas. Amur setan. Nyatana kayaanana leuwih geuman dibandingkeun ngaranna. Kereneng sibayangan hideung nu masih nangtung di luhur salah sahiji batu karang. Eueuh sasaha tapi jelas kadenge sora jalma-jalma nu keur sakarat. Sibayangan hideung tanggah neuteup karah bulan. We katilu welas purnama anu katilu. 13.033 poe. Mudah-mudahan etangan aing teh henteu nyalahan. Sora-sora humarurung siga hiji pituduh lamun etangan eta. Gerendengan eta jalma can rengset tapi ngadadak eta tempat jadi gandeng ku sora nu ting jerit ting koceak patemalan. Tapi ukur sakadapan. Sora jeritan teh ngadadak leungit kayaan rubah jadi sepi jempling. Jalma di luhur batu karang neuteup ke arah batu panjang anu kawas makam. Lamun seug lain jalma nu boga pamaksudan sarta mibanda ilmu luhur, pastina eta jalma bakal ninggalkeun eta patempatan. Sabab sawaktu sora anu ting jerit ngaleungit, halimun bodas katempo turun tina lamping-lamping batu karang anu ngurilingan eta tempat. Tetampuan jadi kawatas kahalangku halimun anu beukingan nelan. Sanggeusna merhatikeun sakedeung, eta jalma ngolebat turun tina luhur batu karang. Sanggeus aya di handap manehna ngalengkah leleunan, norobos kandalna halimun. Tapi lengkahna katahan. Sabab di arah tengah-tengah halimun kadenge sora humarurung panjang disusuku sora anu ngajerit tarik. Bangsat, naon anu kudu disieunkeun, manehna butuh ku pitulung. Gerendang eta jalma bari nurunkeun leungeunna. Sanajan eta jalma teh sateka polah nindih rasa sieuna tapi tetep bae. Jantung ngageber ratuk tutunggulan bulu pundukna ting puringkak sarta papakean nu dipakena mimiti beus ku kesang. Sanggeusna bisa nenangkeun hatena sarta ngadalikeun kana dirina. Si bayangan hideung teh ngadorongkeun dua leungeunna bari dua dampalna ngabuka. Hiu, pus, pu.
Kalomang angin tariknya dius kawas angin topan. Halimun bodas saharita nyingrai. Kalomang tenggelan eta jalma teh ngahanca lamping batu karang di belah pentas kadenge sora ancurna lamping karang eta. Batu panjang kawas makam nut ditungtung naya tetanggeran tea katempo deui kiwarima. Si bayangan hideung gancang ngablesat maju. Apal-apal manehna teh geus nangtung 5 lengkah di gigireun makam batu. Manehna teu nyieun gerakan nanaon, ukur panonna bae anu neuteup teu ngiceup ke arah makam batu. Aing kudu mastikeun heula lamun sora jalma sakarat eta asal ti jero makam batu ieu. Aing ulah tepi katipu. Jalma-jalma nyebut ieu tempat teh lembur setan. Saha bae oge jalma anu ngeusina jelas leuwih licik ti setan. Si bayangan hideung nangtung teu gerak di tempatna, sirahna rada dangah. Tapi paneuteupna nama manco kana makam di hareupeunana. Manehna ngadago sababaraha kedapan. Teu kadenge deui sora humarurung jeung jeritan, kayaan kalakah tambah jempling. Si bayangan hideung ngalengkah maju. Manehna nangtung di hareupeun pisan makam batu. Panonna ngulincer nitenan di kayaan eta makam. Gok manehna tuluy cingogo. Panonna neuteup kana tetangger batu di belah kenca. Leungeunna tuluy ngusap kana eta tetangger. Kosong, eueuh tulisan ngaran. Sirahna tuluy ngalieu ka belah katuhu. Leungeunna oge tuluy ngusap kana tetangger batu di belah katuhu. Sarua. Eueuh tulisan naon. Geurendang eta jalma tuluy manehna nguniang hudang. Bari nangtung panonna teh nitenan deui makam batu. Manehna ngadago tapi geus rada lila taya parubahan naon, kayaan tetep simpe. Aing salah ngetang kitunya. Hartina aing kudu ngadago deui tepi ka poe ka-13 purnama hareup atawa boa-boa. Gerendengan eta jalma ngadadak eureun sabab ceulina ngadenge sora humarurung anu laun pisan kawas datangna teh di tempat anu jero. Jalma di deukeut makam gancang cingogo deui. Ceulina dideukeutkeun kana batu makam. Tapi manehna ngarenjag sabab karak ge ceulina antel kana batu makam. Sora ngajerit kadenge tarik. Bareng jeung eta, dua sukuna ngageter tarik. Kawas anu disapu ku hiji galumang hebat awakna harita keneh ngajungkel ka tukang 5 lengkah ti makam batu. Bangsat, kakuatan naon anu bieu ngahantem ka aing. Si bayangan hideung gancang ngorejat hudang. Bari neger-neger hatena, manehna lalaunan ngalengkah ngadeuketan kana makam batu deui. Tapi lengkahna kandeg. Sabab ngadadak kadenge sora anu nyarita anu datangna ti arah makam batu. Sabai anjeun, nu ayeuna aya di luar. Anjeun halus milik oge sakaligus goreng milik. Sora eta kadenge mawa aweuhan kawas datangna ti tempat nu jauh jeung jero. Pamirsa sadayana ulah hilap ieu dongeng teh dialpukan ku afiliasi ti Shopee. Saha bae pamirsa anu palai gulah galeuh atanapi balanja tiasa ngalangkungan produk anu aya di handap pojok ieu video atanapi anu ngalangkungan link nu aya dina deskripsi ieu dongeng. Mangga saha bae anu palai gulah galeuh henteu kedah ngagaleuh produk anu dipangpang nya pamirsa. Kandun klik bae heula salah sawios produkna tos lebet ka Shopee-na mah pamirsa bebas bade ngagaleuh naon bae oge anu diperyoogikeun ku pamirsa. Balanja tanapi gulah galeuh ngalangkungan produk atanapi link didongengaki sami sareng
ngabantos kana kamajengan ieu channel. Hatur nuhun kana perhatosanna. Urang teraskeun dongengna. Jalma di luar makam nahan napasna, sikepna jadi regeng. Pikeun sawatara waktu manehna ukur ngabatem cicing teu nemalan kana eta sora. Manehna ayeuna yakin lamun eta sora teh datangna ti jero makam batu. Hal anu dipiham-ham ku aing ayeuna jadi kenyataan. Ieu makam teh jelas saya usian, tapi naon maksud ucapanana? Halus milik sekaligus goreng milik. Si bayangan hideung ngabatin dina hatena. Leuwih hade aing mastikeun heula nah pangeus si makam teh bener-bener jalma panungtung turunan ti lembur setan ieu. Jalma di luar makam ngalengkah deui, sanggeus ngerahkeun tanaga jerona manehna nyarita. Nah anjeun anu di jero makam anu bieu cumarita. Kadenge sora humarurung panjang, tuluy disambung ku sora anu nyarita. Anaonna anjeun teu lolong lain. Nah anjeun empo aya jalma sejen di luar dinya. Halus. Jadi anjeun oge teu torek. Ayeuna sebutkeun saha anjeun anu sabenerna, walon si bayangan hideung. Jahanam. Cuma anjeun datang dina mangsa nu utama lamun anjeun masih tumaya. Sora ti jero makam nemalan. Anjeun can nembongkeun jirim, wajar lamun kuring tumanya. Lamun anjeun hayang apa kana wujud kaula kunaon ukur cicing bae. Tuluy naon nu kudu kuring dilakukeun? Bangsat. Moal anjeun mah ukur jalma nu kasasap. Si bayangan hideung si diponok pok nyarita deui. Poe ieu poe ka-13 purnama ka-3. Poe ieu poe ka-13.033 poe anjeun aya di jero makam. Nah katerangan kuring ieu masih nyeun anjeun nganggap kuring jalma kasasap. Lamun geus nyaho, kunaon anjeun masih tumaya saha kaula sarta naon anu kudu dilakukeun. Sora di jero makam beuki kadenge tarik. Anjeun bisa ngalicikan kuring, tapi kuring lain jalma bodoh. Setan alas, naon maksud anjeun? Tanya sora di jero makam. Kuring apal penting ieu anjeun butuh pitulung jalma sejen. Jadi hirup paehna anjeun teh aya di leungeun kuring. Urang can pernah papanggih, sapantasna anjeun nyebutkeun saha diri anjeun. Ngadadak kadenge sora seuri mani panjang, sora seuri anu datang ti jero makam eta kadenge pikasieun. Sora seuri eureun disambung deui ku sora anu nyarita. Jaban anjeun teu salah manusia, tapi ulah poho anjeun datang ka dieu oge mekal pamaksudan anu tangtu. Naon nu dipikayang ku anjeun eta aya di leungeun kaula. Jalma di luar makam seuri ngagagak mani panjang tuluy manehna kadalisan. Naon anu dipikayang ku kuring teu sabanding jeung kabutuhan anjeun penting ayeuna. Anjeun perlu nyaho, ayeuna geus wanci janari, sakedeung deui ge isuk. Sedengkeun dieu tempat eueuh jalma sejen kajaba kuring. Nyawa anjeun ukur ngadago waktu bae. Lamun kuring ninggalkeun ieu tempat, lain ukur dendam anjeun moal kawales. Tapi nu leuwih cilaka anjeun bakal kakubur di jero makam ieu pikeun salilana. Pikeun sababaraha kedapan teu kadenge walonan ti jero makam. Kayan sepi jempling ukur sora ombak anu kadenge ti arah basisir. Jalma di luar makam puterkeun paneuteup nitenan kayaan di sabudeurna bisi bae aya jalma sejen di eta patempatan. Manusia, kadenge deui sora ti jero makam. Anjeun bener-bener manusia jahanam. Memangna lamun kaula kakubur salilana jero makam,
Anjeun bakal bisa ngamenangkeun naon nu dipikayang ku anjeun. Loba keneh hal sejen anu leuwih gede ajena tibatan barang nu aya di leungeun anjeun. Ayeuna ulah loba sungut. Jawab bae sakabeh pananya kuring bieu. Taya jawaban di jero makam, jalma di luar makam neuteub sagedeung ka arah bulan anu ngagantung di langit. Tuluy manehna nyarita deui. Rupana anjeun leuwih resep kapendem pikeun salilana. Hade, dagoan bae datangna ajal anjeun. Pileleuyan, baraya. Sanajan geus nyarita kitu, tapi si bayangan hideung teh teu ingkah ti tempatna. Keula, dagola. Ada kadenge sora ngagero ti jero makam. Kaula bakal ngawalon pananya anjeun. Sora nu nyarita eureun sigana jalma di jero makam teh ngadago walonan ti jalma di luar makam. Tapi si bayangan hideung ngabatem cicing teu daek nemalan. Teu lila kadenge deui sora ti jero makam. Anjeun masih aya di luar lain. Si bayangan hideung tetep cicing teu ngajawab. Nyen jalma di jero makam nyarita deui. Manusia, anjeun masih di luar lain. Kuring geus nyarita ulah loba sungut, sentak si bayangan hideung. Kaula anu katelah setan liang makam. Ayeuna kaula bakal nyebutkeun naon anu kudu dilakukeun ku anjeun. Sebutkeun sakali deui saha diri anjeun. Tempas jalma di luar makam. Kaula setan liang makam. Artina lain anjeun anu butuh bantuan teh. Keula setan liang makam teh gelaran dipake ku kaula sanggeusna kaula diasupkeun ka tempat jahanam ieu. Kaula teh sabenerna mah Maladewa, turunan anu panungtung pangawasa lembur setan. Alus. Ayeuna kuring hayang tumanya deui. Naha anjeun masih hayang kaluar sarta hirup. Jahanam. Sentak jalma nu ngaku ngaran Maladewa sarta ngagelaran dirina setan liang makam. Kaula moal nyebutkeun diri kaula lamun kaula hayang modal di jero makam ieu. Naon atuh nu bakal diwikeun ku anjeun lamun kuring ngaluarkeun anjeun? Taya jawaban di jero makam. Si bayangan hideung neuteub deui ka arah bulan anu beuki condong ka kulon. Anjeun apal ngeunaan hiji pakarang sakti anu katelah kembang getih setan nu aya di jero makam teu ngawalon. Jalma di luar makam ngagak-gak seuri tuluy nyarita deui. Nyatana anjeun lain Maladewa turunan panungtung ti pangawasa lembur setan. Si bayangan hideung ngalengkah, tapi karake dua lengkah ti jero makam kadenge deui sora anu ngagero. Kaula apa ngeunaan kembang getih setan? Eta teh pusaka ditinggal di pangawasa lembur setan ieu. Nah getih kembang setan aya di leungeun anjeun, tanya si bayangan hideung. Kaula moal ngawalon sameme anjeun ngaluarkeun kaula ti dieu. Penting ieu teh kuring nu boga kawasa kana nyawa anjeun teh. Ulah loba pamentah heula sameme anjeun ngawalon kana sakabeh pananya kuring. Ngarti anjeun? Kadenge sora nutuk geneng sorangan bajeng tepati jelas di jero makam. Disangka namun pakarang pusaka eca anu dipikahayang ku manusia jahanam ieu. Gerendeng sora ti jero makam. Tuluy manehna nyarita. Anjeun mikahayang kembang getih setan. Si bayangan hideung ngagagak seuri. Asana barang eta teh eueuh nanaonna dibandingkeun bantuan anu bakal dipenta ku anjeun ti kuring. Paduli setan, lebih hari kaula kakubur salilana di dia daripada kudu masrahkeun eta barang. Kitunya, heug, nah anjeun nyangka kuring teh teu bisa nyokot kembang getih setan sanggeusna nyawa anjeun pegat. Nah anjeun nyangka kuring teu nyaho.
cara ngabuka ieu makam Dina kayan kitu hiji bayangan beureum lebat datang ka eta patempatan kolebat cileug si bayangan hideung mundur sababaraha lengkah panonna mancrong ka jalma nu anyar datang. Hehe deh reuas merenya ti ditu nama reuas. Ye ulah reuas ye akang ye ibi mangahaja ka dieu bisi lapar bisi abus angin ieu teh wanci janari tah mending ieu heula tah ngesian heula beuteung ku awug ibi ya nu amis raos kareueut jeung matak dedieun geura tah ieu ku kurawun ali serop jagong sok ngawadang heula jajan heula ieu kainya da waktosna ieu teh kabujeng seep. Hehe deh hareup pamirsa. Kuno rojolna bisarwiti kapalih lembur setan atuh urang cekapkeun heula dongengna dugi ka dieu. Lalampahan Arya dan si Jawra budak malaikat tina lalakon kembang getih setan bagian anu munggaran cag urang tenden heula dihandeuleum sieum geusan sampeureun wangtuna dihanjuang siang geusan alaeun urang sampeur deui engke pamirsa di bagian anu salajengna atuh hatur nuhun ka sadayana nya nu parantos satya manco satya ngabandungan satya ngarojong kana pedaran-pedaran dongeng aki hatur nuhun pisan mugi wae sadayana aya dina kalancaran sagala rupi oge disehatkeun sagala rupina nya dilancarkeun sagala rupi urusanana miarsa aya dina kebahagiaannya kasih nugrahan oge kawaluyaan amin ya robbal alamin. Salam baktos kasadayana di mana bae ayana pamirsa sadayana panginten bagian anu munggaran atanapi nu kahiji tina lalakon kembang getih setan urang cekapkeun heula dugi ka dieu. Akina amit mungkur heula pamirsa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios cagah hanca.